Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, anak-anak. Perkenalkan, nama Miss, Miss Ika Siti Wahyuningsi, S.Pd. Miss mengajar guru bahasa Sunda kelas 4, 5, dan 6. Pertama kali Miss memperkenalkan terlebih dahulu, kemudian setelah itu Miss akan mengirim video pembelajaran. Sebelumnya, sebelum belajar kita absen dulu ya, anak-anak. Kemudian absen melalui WA, kemudian Miss kirim video pembelajaran pertama kali. Setelah itu Miss kirim tugas-tugas yang harus dilaksanakan dan tepat waktu ya, anak-anak, untuk mengerjakan tugas-tugasnya. Kemudian kalau yang di absen itu nanti dikasih tanda untuk yang mengerjakan tugas yang telat karena orang tuanya baru pulang kerja. Setelah itu ada latihan melalui link yang harus diisi. Sebelum diisi linknya, disimak terlebih dahulu petunjuknya, soal yang harus diisi, kemudian baru menjawab pertanyaan. Itu saja gambaran bahasa Sunda yang nanti akan dipelajari secara daring atau online melalui WA atau Classroom. Terima kasih, sekian dari Miss. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak, anak-anak, buka buku Bahasa Sunda bab 1 kelas 6 ya, teks carita pondok, yaitu teks bercerita pendek. Judulnya Kabawa Angin. Dibaca ya di rumah, halaman 3, 2, 3. Nah, halaman 4 aya pananya, yaitu pertanyaan. Ngajawab pananya nomor hiji, kunaon aya sayang manuk nyangsang dina kembang? Kenapa ada sarang manuk yang jatuh di pepohonan? Jawabannya kabawa angin ya, terbawa angin. Nomor 2, anak manuk piit teh dikumahakeun ku Wawan jeung Dudi? Anak burung piit dibagaimanakan sama Wawan sama Dudi? Rek dipiara. Jawabannya disamakan ya, sambil ditulis di buku paket. Jawabannya rek dipiara ku Wawan jeung Dudi, mau dipelihara sama Wawan dan Dudi. Nomor 3, lamun rek mere nginum manuk dikumahakeun kurungna? Kalau mau memberi minum burung, dibagaimanakan kurung itu tempat manuk atau kandangnya? Kurung manuk teh diturunkan, tempat atau kandang manuk diturunkan. Nomor 4, kumaha sikep Wawan jeung Dudi kana manuk piaraan? Jawabannya, bagaimana sikap Wawan sama Dudi terhadap manuk peliharaannya, yaitu pohara getena miara manukna. Jadi benar-benar memperhatikan, memelihara manuknya. Terus nomor 5, jadi sabaraha hiji Wawan jeung Dudi miara manukna? Sekarang ayeuna udah berapa banyak Wawan jeung ama Dudi melihara manuk? Sekarang Wawan sama Dudi sudah punya manuk opat ya, boga manuk empat. Jadi ada empat, tilu anak manuk, tiga anak manuk, hiji deui indungna manuk. Nah, itu ada arti kecap, dibaca ya. Nomor 1 dipiara itu kasup, gatem, perhatikan, disekat, dihalangan. Nah, dibaca itu ada contoh kalimatnya, kemudian menyusun karangan teks deskripsi kantong semar. Itu ada contoh teksnya, dibaca di rumah ya. Kemudian langsung ke halaman 6, 8 ya. Halaman 8 dibuka, ada rarangken tengah barudak, ar plus barudak. Jadi ar itu rarangken tengah ditambah budak, jadi barudak. Contohnya, barudak keur alurin di buruan, artinya anak-anak lagi bermain di buruan. Nah, di situ ada contoh-contoh rarangken tengah dibaca juga. Nada pancen latihan satu baralik disamakan. Barudak teh baralik ka kelas. Ya, ini ada contohnya. Jadi barudak teh baralik ka kelas ya, kalimahnya arindit tamu rek indit disamakan ya jawabannya. Guminter anjeun teh kudu pinter anaking tapi ulah sok guminter. Guminter teh sok suka apa, sok pinter gitu ya. Barudak anak-anak main bol, bermain bola. Tinulis abdi tinulis tina buku, menulis di buku. Ginanjar abdi ginanjar sepeda mini, diberi hadiah sepeda mini. Arasup masuk, barudak arasup ke kelas. Balager baik, baik ya, sikapnya baik. Ngajaga ingon, ingon itu ternak ya. Barala, barala itu di buruan imah si Udin teh meni barala kuruntah. Jadi perkarangan rumah si Udin itu apa, banyak runtah ya. Laliar, laliar, laliar. Patani Kamojang teh laliar ka leuweung ya. Ada binarung, kudu hirup binarung hurip. Nah, ini contoh kalimatnya disamakan. Kemudian sudah dulu ya, sampai sini dulu video pembelajarannya, sambil diperhatikan nanti di sini ada contoh kalimah rarangken tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.